Misalkeun sampora tinggal naon ngaranna teh nya sabaraha hiji ngaran ieu misalkeun. Baca kepanggih. Asal samporana sampora eta misalkan. Misalkan ieu Cianjur daerah mana ieu patokanna ieu tinggal nanyakeun daerah eta. Komo ieu nu ngaranna Tah Mang Ulah ngirim paralon. Kandang sapi. Awas nyawa Cianjur kandang sapi. Nyaho. Nyaho. Cianjur. Padahal oh, atuh atuh mah tong ngomongkeun Cianjur aya lain Cianjur mah atuh. Salah atuh informasina berarti. Lah ngomongkeun Cianjur tapi lain Cianjur kumaha. Heeh. Berarti salah informasi meureun salah anu teh. Pengiriman meureun alamat eta. Emang Cianjur kan cara urang mah ieu nya Cicadas, Abus saosnya atau Cikeong. Ka jero deui. Gitu, heeh. Kapan meureun cek etana meureun ditanyakeun, oh ieu mah daerah ieu asup deui ka jero misalkan sabaraha kilo. Tanyakeun ka saha mere. Eh pan eta nitahna meureun. Urang teh